siap kan yang lomba 17-an? Ya siap atuh tong, kalau mau orang mau lagi tiluan. Siap tuh? Siap atuh. Eh kak, apal tuh aya lomba anu hadiahna ratusan juta rupiah? Wah, lomba naon eta tong? Hadiahna meni nepi ratusan juta gitu. Lomba lari kak. Lari naon? Lari dari kenyataan. Cager-cager jadi untuk teh. Ya teh untuk ayah kerowokan. Aduh. Kebenaran atau ayah? Ikatan Dokter Gigi Indonesia dalam rangka memperingati HUT RI ke-75 mengadakan program cabut gigi gratis. Aduh, alhamdulillah atuh Bunda. Gratis kumaha? Cabut hiji gratis 7. Aduh, ompong atuh Bunda. Kaduhung mah abah teh tengah gugu omongan kolot, lamun ngagugu mamareun abah teh bakal jadi jelema sukses ayeuna teh. Tengah gugu kumaha kitu bah? Heeh, ku kolot teh abah teh tetah kuliah, nyokot ekonomi. Terus ayah abah nyokot naon? Nyokot komputer. Atuh abah teh kalah dibui. Kemari pas kurban. Emang kunaon gitu kak? Eta sapi pas rek dipencit, kalkan ngamuk. Malahan laba jelema anu cedera. Polisi anu rek nawak oge kata aja. Padahal cina nges katewak. Oh tau ika ge tengarti. Tengarti kumaha gitu kak? Eta sapi na dipencit atau di penjara. Tong air ngilang sama mama. Hayu. Ay, otong mana mending kumah sep. Eh, kak, otong memang kasep. Ih, ni oream. Eh, kak, lamun kasep adalah dosa. Kabayangnya, kak. Kabayang kumaha gitu, tong? Otong lelaki pang dosa-dosana. Kasep gitu, abah? Eh, abah mah tuh mah umur sekiranya kasep kene. Tong sok kepedean, abah. Lain kepedean, mak. Iya mah kabuktian. Lamun abah lu bakene nu naksir. Kabuktian kumaha ari abah? Kabuktian atuh mah kamari abah cicing di tengah jalan, lu bak pisan nu ngelaksonan. We'll be right back.
Mane kudu bersyukur, tong. Nah, makin yang kudu bersyukur. Iya, eta teh tandana ceuli maneh masih kena bisa ngadengi. Mauken sapu jug, terus enggak sekalian maneh bantuan emak beberes di dia. Pan iya buruan terek dipakai lomba 17-an. Eh mak, iya mah guru otong. Maha tong. Lamun hiji perkara diserahkan kan lain ahlina, tunggu kehancurannya. Wah alesan maneh mah, kedul. Ikatan Dokter Gigi Indonesia ngayakeun cabut eplas tuh. Oh, deui. Cabut apa nyebut? Kata kamu, malahan loba jelema anu cedera. Polisi oge nu rek nangkap kalakah. Kusuruh. Kebenaran atau ayah? Ikatan Dokter Gigi Indonesia dalam rangka memperingati HUT ke-75. Aduh, 75 aja. Kurangan anak 75. Alas gitu, improv. Cuma Ika, anu durupnya improv lah, kudu nyambu. Iya, penting abis sampai pas lagi pencit, kalau kang ngamuk, malahan loba jelema anu cedera. Gitu kan? Oh, ah, mulai Ika, Angelina. Action. Malahan polisi oke. Timiti. Apa sih agar ayam? Yes.